Mau kuat atau nggak poe mah kan? Nggak poe, nggak poe. Nggak poe, nggak poe. Mau nyari BT nya tuh. Cing, cing bener cimplung. Goblok jamak. Nyokot, nah, nah, udah. Wow, mau apa? Kalau teing ya teing apa? Ah, teing mah ya teing. Ayang makan. Ada udah ngejari. Ayang ada kadi. Tu ayah sanu di rumah. Ah, asup. Bola na tong kalau ke teing. Dah letih kena lapangan. Letih lapangan mana mah? Laki pernah kita hang negeri letik. Kalau kau Sriwijaya SD nyapa? Letiknya. Taling khas mah. Ribu lagi. Hahaha. Eta ayo. Kasiyo. Kelebak aja. Kasiyo. Kebenar lagi. Hanya mau deket, kayaknya mau kelebak naik, kerja jauh. Cau dek pesen rujak bisa haus dek ah. Cau. Ada kan? Ada tara biasa ge. Satu mau ya pemain onangan di mana? Di Jerman. Karek kan dia nanya. Karek. Aduh, lepi. Arhan. Aduh. Tepuk kira buah buah redak. Oh, gue karek halus. Tuh no nggak celeng pasti hela gak jamu. Lah, ke mana tuh iya pernah nggak gotong kamu? Lempeng berset. Bantu surak deka. Surak. Asupna. Asupna teh surak. Salah weh tadi. Ngilirkeun ngaranana. Jeng dulur. Woi. Awat atakeun. Nah kamar ieu. Oh, jadi eta mah lain ieu meureunnya. Matu. Sama aja, mana masih teu kitu. String. String cedera. Da teh nya. Somok panjang. Somok panjang. Jadi ngagricek ieu. Jadi Aduh, salah tumpuan.
Grup dangdut. Opsetan ieu mah. Ala futsalkeun, Pak. Opsetan, matak meunang ieu mah. Aduh. Sok ka hareup. Aduh. Ade wasit. Asup anjing kecil. Pak Asup pian anjing. Asup timpung ku lama. Ade kaluar anjing. Dacaang atau kenapa? Tambah di bapak kandang hebat ah. Ame ape belum tentu. Gua pengganti teh korot. Lain. Ya ulang ulah. Aya nama nak kabaya teh bae. Sareuri atuh sareuri. Mana sareuri? Langit bae ayo. Sareuri atuh. Lu ngatung ngagalakan ke si Jiji mah. Aduh. Boncor anjir. Lu gitu. Jong ya Pak, jong. Jong. Ayo kahan apa-apa tapi tuh bisa penelitian itu sakit terus hujan naik ke hayop naik hujan ke hayop oke cara arti Teng di mana di sana nah, ngomong kan? Nah, eta. Sakumaha eta? 20. Karek sakumaha doi? Doi. Can. Nah, najis asup mah nya dilawan eh. Acan doi karek 10 menit. Kiper atuh da. Lebet ge panna. Sup deui nya. Kiper talu. Motor. Mati tewa. Kiper bak kiper anjeun. Nang kalah hen cenah. Kalah hen. Kalah hen da liwat teh hen galak. Pak. Lagi cari. Aduh. Ah jarak jauh mah. Enggak salah. Cok. Oh itu. Kena katinjak minum makan sepatu. Yeah, rasa kalikan. Hahaha. Ada sakit dong doi. Gua cai lo. Indonesia.
Dadakeun. Lain kiper pen ah. Aya si Agus, si Agus. Mana si Agus teh? Ah, teh kan tadi tadi ka dieu dah. Oh, weh. Aya si Agus, sudah kena. Oh. Ti urang mah. Aya alus sudah ngora. Kamar emang geus halus. Jetruk emang. Teu kumaha ngalieuk saeutik euy teh. Nengkep ya mah, geus nengkep teh kumaha maksud teh? Ieu. Wah, tuh urang mah kitu. Orang geus kena teh. Serian nampa ka majikan teh. Geus diulahan mah. Dila kene. 5 menit deui. Nah, da kamari mutuk kitu ih. Apa? Cak iya. Boga HMD engke rudut mah. Ayo Mas Agan. Namun tebunang ieu iya, mah teu urek ka kawarah raga teh nang leuwih. Leuwih. Nanti ieu teh kan. Taluk kana. Ieu teh keur jaman saha. Tur-tur. Ya spesial ya.
cara ngelin kolor. Ayok ah. Ayoki. Ayoki. Hari-hari. Nampon. Oh, eta udah kajuk. Heeh. Daun di sepatu. Mana? Ayoki coba. 3. 3 biji. Ah, menit deh. Menit deh. Ada lamun kena. Udah beda kena. Baca ada butut gitu. Tak sama itu aja. Awal nanti diadu turin si iyo. Answer week. Kasih ya. Yuk. Pip. Kali deh ya. Terus tarik ini nuk ya pak. Mas. Terus tarik ini nuk ya pak. Terus tarik ini nuk ya pak. Kok gue ajak ke masjid itu. Nah gue lihat aja gitu. Aku yang si adon. Gak hap macam si cemplung. Iya poek. Cocan. Goreng di perkeen kali tinggalkan. Halus. Kadieu pancaang di butuh. Lega euy kadieu mah da. Heeh. Asana gitu lah, lain rata teh lawangna. Itu kerna itu. Ya ikut urut tadi lah. Barudak. Sing lolo gokil kan teh. Kan lolo juga nah. Mulus yang. Oh, ustaz datang. Ah, deka urang eueuh ieu nya. Aduh, deka. Ya pemain hiji deui. Mamesan sahabat itu tidak order canda tak bom kalau sahabat itu bodas nih atletika jadi di kaput negeri suka yang mana lawan di mana yang iyo yang asik aduh yang ciger asik yang suka nanti deh oh suka nih main deh ya main deh ciger nyawa ikut main sama ragu itu kan main deh genap genap ayana dua puter batu opat tuh batunya kita mana ada ni, panggil dia mana ada juga ada nak kita. Tak asyik ke ya je. Macam ni, grup kata bawaan. Ayo wasit, ayo cipu dek. Cek pemain mah aduh-aduhan. Cek mewah ya. Mewah. Kita percaya ke wasit, wasitan. Heeh, benar.
Jauh eta mah Dan. Jauh geus mucang eta na. Tuh kasih itu tuh paling atuh kasih kasih ucil tuh. Tuh si ucil. Ucil paling kita si ucil deukeut tuh. Ucil tuh. Deukeut. Deukeut si ucil heeh. Di mukjen tuh. Oh, balik ke pemain mah euy cigresik mah aduh deka. Ieu lamun jeung dua tim mah teu lebak. Bisa salapan cenah geuning. Salapan urang. Salapan. Heeh, salapan. Kajong pi, tapi kan kada kiper. Ai si Anggi ngiluan teh. Juber. Kadieu ngiluan si Juber. Oke Juber si Anggi Anggi mah. Pan si kamu eh bantu ngari dulu tambora ke sana. Biasana lawan untungan tau itu nyerian. Ini kalau kami ingat tuh, atau batu tuh jadi kami itu melayan ya itu. Jadi ajakan tuh saya kami bawa peta pokoknya saya akan kembali ayam loh. Yo, ngiluan itu. Tinggali garis. Ngiluan ngelawan Ewan. Tinggali garis. Ngiluan dah. Ewan. Wanya yang kan. Eta nungkul di urang oh bekan ya ajo bek mah ya konangan teu kudu aya ya geus apa kolotna geus konangan apa kolot teu dalaban kudu moal bok teu urang porteran aduh deka mana bokna lah nya mun mah kitu power ayo api nepi aja nu penra hirup teh naon bok bokna hirup teh powerna uwana nya powerna anjing. Aduh anjing, harus pareu-pareu. Jangan ketujuh mereka. Ketujuh kita atuk dah. Buru bah hijinya eh. Tilu. Tilu hiji. Mana tilu hiji? Tilu kosong. Tilu hiji. Tebak. Nah, kayak iya gedek Malik gitu. Heeh. Agak liu. Nah, kamar emang dah henteu. Ada licik selanya. Oi, Don. Jadi lamun Malik. Don cari. Nonteh 80 derajatnya mau bisa ya. Mau pepang leungeun. Kana tuur. Kiper.
Balik mutara. Pau tuh pakai sepatu mah, yo. Maket. Pakai balak butak ah. Musnya. Bisa kedeng deui sanda. Neng pakai balak butak neng kah? Saya kedeng deui. Pakai ya, pakai sepatu Cina teh. Iya, dia tahu kan alam super. Wah, bisa ngapus ke nuti pernah. Dan cuma kasih kublit. Hah? Gak ingat grup itu. Singkup cuma sekarang. Sama dek kemari jadi wae. Kartu kuning, set. Kartu kuning. Keringatan, oh keringatan ke wangnya kartu kuning ah. Allah kartu kuning. Wangnya nang daluang sukan. Kerek jeun aing ah. Kartu kuning, kartu hejo nya. Kartu beureum. Kumaha eta? Koneng jeung hejo. Aduh. Nyeun nah pangkaran ya. Hah? Ah, beureum. Jajan. Baso. Baso naon? Bapak. Oh, wasit apa? Bohong. Akhir iya. Bukan bapak. Bukan. Wasit teh. Bukan kelinci. Itu kan nyusulan tuh. Lain kipar ketika etal dapat cerita. Mbak malu, bro. Malu bro, itu baso naon sih? Baso urat. Jadi temenang kang Ode deh mah. Baso urat. Lihat. Ah, dua. Kita satu tilu. Ajir. Bapak tuh yang baso. Den, kenapa itu baso? Tuh, CM. Ah, balik ke Den. Itu. Kayak lima Agis. Tuh masih Cimol tuh. Tuh masih Cimol tuh ayah tuh. Tuh, jeung Om Jung. Eh, Ajisna. Ya. Yeah. Tuh, mana sih? Mana sih? Ya Ajisna jeung kenapa? Tuh ka Om Jung. Jung. Tolak yuk. Kamu bola anu ieu mah nu herang mah euy. Heeh. Kan cepet, euy cepet teuing mah bener. Lorolong. Halus tariknya, Pak. Herang itu mah. Ada deukeut teuing di dieu menendang ka jawa kana gawang ganyir karunya kiper. Keren muringis mah. Halus. Lain beda euy ari di daftaran mah. Ade euy. Radak halus. Hutang dua. Baru plus lo. Baru geus loba hutang. Aduh. Oh, daun waktu kolot mau hapus beureunan. Para dinu eta na geueuh. Kalung emang sih cuma coba bisa. Cuma. Heeh. Sampai dawak. Mak lamun teu montok mah. Bakal halus. Tapi tuan kayaknya di roda. Minimal mangkok aduh.
itu bener lurus ya dong. Ayo Muksin nang bola mah tuh. Muksin ngarannya? Mana? Oh, lain. Ponangan mata. Hari itu kok ponangan ngambil luka dia. Dan Sergio Ramos, Parno. Jar, ada ingkar jar. Ayo panas kolot yuk. Kalian waktu salah. Siap-siap. Siap. Aduh, tuh si kartu ya. Penangan. Ya kurang iya jadi ya. Aduh, Nita. Opo euy. Asupan Mukit. Apaan main aja? Main oh hidup. Main cenah. Tak mau tapi berem tak. Kelekur tak harunya ya. Tak celak cilek. Mana? Ada dibanting ke kuaing ge. Kirian selingkuhan. Aduh, deka. Janan kayak gitu. Tekeran ge. Pak balur heula, Bang balurkeun heula, Pak. Ari aing abu sok pareuh. Nomor menit deui teh. Nomor ge nyata baru subuh teh 2:00. Asal lila deka. 6 menit deui cenah. Oh, 6 menit. Nah, kita gimpel. Ya karunya, Sek. Ya. Sistem poin badage poin. Oh. Ini anger poin mati lo, Lur. Asep sabar badage. Anger. 3 poin. Sing hiji ge masuk tenan. 3 eh. Aja. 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 Aja
Tadi anjir dia nang nyekok. Kurang injing. Oh, asup aya. Geus. Oh, geus aya, geus. Aya asup. Nah, kuna. Oh, wajang nyepak. Woi. Nanti anjing. Dawe nanti, langgaran. Penalti lagi. Oh, penalti. Lebih kuno lah. Peraturan futsal semua ada kak. Hey. Asyik tak? Kamu semua. Kamu semua. Isi ada ni. Baik. Isi ada tu. Mana? Tu. Baik. Tilu menit. Eh. Tilu menit. Eh. Tilu menit. Ben. Sini benar yang sehat. Menghilang. Dan. Tujuh ben. Tujuh ben. Tujuh ben. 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 Tuh. Yang teh. Aduh. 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 Wah, ribuh weh. Bagi heula. Bagi heula eh. Bagi heula nasional. Oke, bagian ah. Apa nih nama kapan? Eh, dah, mereka pinggir kok, kio.